pemerintahan jujur Iraha teh Kyai teh balalenner Iraha guru teh balalenner Iraha pedagang teh balalenner makin kadir makin sulit neangan bener hese sementara jelema kara itu kabeh jadi bingung unggal poe berita teh berita mabok berita zina unggal poe berita salaki ditinggalkeun ku pamajikan ai salaki ninggalkeun pamajikan mah geus lain berita aktual deui teman-teman sebelah itu tamah ieu mah kuari mah pamajikan ditinggalkeun ku salaki anak kuari mah gitu demo ka indung jeung bapak geus eueuh adab ka guru geus wani kuari mah pamarentah dioyak-oyak bae bener jeung teu benerna ge kitu keneh pamarentah Syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa kana Abdullah bin Mas'ud yaqulu lana nasabaki Abdullah bin Mas'ud ku ngucapi Abdullah bin Mas'ud ngucapin lapan layatianna ala nasi zamanun bakal teka temenan ing atas manusia pemasayati kang teka sabar rajul wong lanang al qabra ing kuburan wa qulu maka ngucap ya rajul ya laitani he menawa ingsun makan hadza iku dalam panggonan iki iki kubur laisa bi hubbillah aranana iku tetep kalawan rajul pedemen Allah taala halim haluri Allah walakin min syiddati ma yara minal balai tetapi saking sangat barangkang ningali rajul saking cacaba ya min syiddatil ankadi wal masyaqi tegese saking sangat pirang-pirang kedugalan dan pirang kemasyaqatan walmihan dan pirang-pirang cacabal wakiati kang tuni balil insani kadot manusia tidak sihing dalam awake iya insan atau rajul wa waladihi lan anak rajul wa malihi lan hartana rajul ataya zabal farudini malam-malam ilang apa ake-ake agamane rajul wallahu ta'ala alam tay Allah ta'ala halim mahaluhuri Allah alam iku kang maha uning nyaritakeun tentang fitnah anu pohara jasa di akhir zaman. Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat nu langsung anjeunna nguping ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur anjeunna kieu layatianna 'alan nasi zamanun bakal datang pasti jasad terhadap manusia di mancanegara di setiap penjuru dunia hiji masayati ar-rajulu nu datang hiji jelema al-qabra ka kubur liwat atawa langsung ka kubur bayaqulu ngomongna ya laitani makan hadza duh hayang teuing kula ieu geus aya di jero kuburan ngarep-ngarep pae berarti kubur lebih bagus batan darat kunaon eta lantaran geus paciweuh luar biasa pembunuhan menjadi-jadi mabok anu terus-terusan di sisi digigir perzinahan anak zina geus ngalambak kemudian pamalingan ambalayah geus hese curiga ka jelema terus-terusan jelema geus eueuh nu jadikeun panutan boh ti pemerintahan boh ti masyarakat biasa boh ti kiai geus hampir ambalayah kabeh ieu mah hese jasa mentara nu hayang bener teh geus hese jasa jadi capek batur gagugulukeunana kadugalan bae sementara nyana hayang jujur iraha ieu teh pemerintahan jujur Iraha ieu teh Kyai teh balalenner Iraha guru teh balalenner Iraha pedagang teh balalenner makin kadir makin sulit ieu teh neangan bener hese sementara jelema kara itu kabeh jadi bingung unggal poe berita teh berita mabok berita zina unggal poe berita salaki ditinggalkeun ku pamajikan ai salaki ninggalkeun pamajikan mah geus lain berita aktual deui teman-teman sebelah itu tamah ieu mah kuari mah pamajikan ditinggalkeun ku salaki anak kuari mah gitu demo ka indung jeung bapak geus eueuh adab ka guru geus wani kuari mah pamarentah dioyak-oyak bae bener jeung teu benerna ge kitu keneh pamarentahna ge atuh emang teu bener ieu mah doktrin-doktrinna terhadap masyarakat ambalaya geus hese jasa aduh urang lamun balanja sakilo eueuhna 3 ons geus kadari itu bae kuari mah aduh ana hese jasa nginjem duit kuari mah ka bank 1 juta ternyata tulisanna doang nu katarima mah ngan 800.000 hese geus ambalaya luar biasa
asup ka masjid make sendal kulit balik make sendal jepit gitu kuari aduh hambalayah aduh ampun waduh rese ya alam geus kararieu jasa waduh nyeuna naon bae ka desa ka kecamatan geus dipersulit dan lain sebagainya iya kuari ngomong geus hambalayah nu nang tangan bae ka agama nang tangan bae ka kiai anu nang tangan geus hambalayah pokona geus sararese tah jelema nu hayang tenang jeung hayang ibadah teh ngarep-ngarep paeh lantaran hese jasa liwat ka kuburan untung amat geus pararae liwat ka kuburan hayang amat aing jadi ahli kubur aju zarah kadinya ka kuburan teh datang ka kuburan ngomong aing hayang jasa kosia hayang jasa geus paeh eta teh lain cinta ka Gusti Allah laisa bihi hubbullahi taala lain ku resep-resepna ka Allah hayang paeh teh walakin min syiddati mayara minal bala lah tetapi ini ku pohara-poharana balai nu kadeuleuk ku manehanana ti berbagai lapisan ni mimiti masyarakat datang ke pemerintahan cocoba jeung bala nu luar biasa min syiddatil ankad wal masyaq wal mihan al waqi ahlil insan lantaran setiap manusia ngarasakeun kaketegenahan jeung katentremanan sama sakali nu sok disebut-sebut itu loh jinawi teh teu aya daya kabeh ngarasa sedih jeung prihatin tetes geri anu luar biasa kamal kebal deui asana naudzubillah min zalik lamun leuk kiamah ketika Kristen geus terus urang dakwahnya dakwah make supermi dakwah make beas dakwah make duit dakwah make jabatan dakwah make keagungan jeung kemuliaan geus acak-acakan ku hari mata belah dieuna baheula di mana aya di urang aya Kristen mana aya Yahudi di pasar Kemis mah boro-boro Yahudi jeung Kristen Muhammadiyah ge geus teu sanggupeun tapi ku ari rentul Muhammadiyah Persis dan lain sebagainya Yahudi Nasrani geus hese ku ari mah tah tinggal aya sekelompok tah namun geus ku Gusti diteu ayakeun aju deuk kumaha kabelah dituna sedengkeun budak laku ari budak leuwih dikenalkeun ka tokoh-tokoh dugala model tadi dibanding dikenalkeun ka tokoh-tokoh agama tokoh-tokoh agama mah nyanan teu wauheuh Kangjeng Nabi jeung sahabat-sahabatna saha anu berjuang khulafaur rasyidin teh saha jadi ulahkeun ku Muhammadiyah diulahkeun ku liberal mah diulahkeun ku Persis mah untung masih kene aya NU ye anu masih kene hadiah Sina Abu Bakar Umar Utsman Ali minimal budak teh akan ngomong aya teh si nu sok dihadiahan ku kiai ila rohi Abu Bakar saha si Abu Bakar emang Abu Bakar tetangga urang bah minimal jangan nanya kitu tah geus babana ge pan ngajawab aing teh nyaho wah Abu Bakar eta tolol babana ge sarua Abu Bakar be aju kadua cenah Umar pan urang nu sok liwat teh dagang lauk eta Umar bo eta nya cak babana heuh meureun emang saruana bapana jeung anak tong nonton TV kabeh tolol pan ai nyaho mah nyaho pan lain Abu Bakar eta ceng eta mah Abu Bakar sahabat Kangjeng Nabi Umar teh Sayyidina Umar eta sahabat Kangjeng Nabi Sayyidina Utsman Sayyidina Ali eta sahabat ini disebut khulafaur rasyidin abah bisa kos gitu nang di mana ngaji ceng di mana ngajina ceng di ditu di Ki Golkarna tah jadi anak teh nanya pan geus tah tek dibawa deui haul saha eta haul si Abdul Qadir mana anak teh nanya pan nulis dikeun bah Abdul Qadir mana syekh ieu mah syekh make syekh Abdul Qadir nu sok liwat lauk teman tuh make syekh tama Abdul Qadir tama baheula nama jadi pemain sepak bola Abdul Qadir tama aja teu kapake deui kapten ke-11an PSI itu teh Abdul Qadir tah terus jadi gua mah dagang lauk lain Abdul Qadir eta tama Roni Pati Nasarani gantu babaturan Abdul Qadir saya tama Aswadi tah kadinya gitu lain eta sing ade Masya Allah tah jadi nyana nanyakeun nya tuh nyaho pan dibawa-bawa teuing mah ku urang tuh barang datang ka dieu bah eta Abdul Qadir anu diomong-omong ku kieu Abdul Qadir mana emang Abdul Qadir emang apa teu ngadegeun apa mah nundutan jari tolol tah abah cak incuna apa mah asal datang ka Cilongok dahar aja nundutan geus beres sakitu si cak kieu ge meunang sakitu ge haol aduh tuh incuna we nu pinter
tak eta teh ya kenalkeun kok mau diajak ziarah mah ceng ieu urang ziarah ka Banten ayo ziarah Banten ieu sahabat ieu kuburan teh mah kuburan lain saha panjang amat bah jadi panjang-panjang mah eta mah lain jelema nu sakitu ku panjang amat panjangnya sakitu mah bobogan nu bade jasa meureun cak incu aja heuh coba nya tuh nah gitu tuh dipanjangkeun doang tah mah kuburanana saha eta Pak Hasanuddin di tunggu lima orang aya Hasanuddin lain Hasanuddin eta mah tukang cau tah mah Hasanuddin eta mah ieu mah Sultan Hasanuddin dongeng kan bapana dinya tek Haji Sultan Hasanuddin teh saha enggak anak Sarip Hidayatullah pan nya nabi saya ka di abah kitu nyaho bubu sia ka kiai we ka ditu da nyakeun abah kitu nyaho jarah bae bajarah ka dia yang naon yang laku usaha apa mah jarah ka dia tolol balabahna tah teu bisa ngalempengkeun incu tah jarahkeun ku urang ieu Syekh Sarip Hidayatullah mun di Banten Syekh Maulana Hasanuddin ieu adalah anu berjuang babad Banten perang nya jeung Pucukumun ke dongeng panjang namanya di imah bae imah keur jarah pangaranna abah ge teu pati hafal logo deui tah deres pantah deres saking cenah bener tuh kitu jarah juga anu hirup jarah bego misalnya ieu sahabah kiai ieu guru abah teh lain guru mah babareran baheula mah keur ngorana mah ngadu kotok bareng jeung abah ieu dongeng tak tapi bari jadi kiai nya bener ngan aya abah mah henteu ai gaduh kotokna barang yang mondokna henteu nyana kawin jeung urang dieu urang Pandeglang cicing di dieu boga santri teh ieu kiai ngaranna ieu pasantren teh ceng daek mah santri imbung gitu sambung kos kitu cenah pondokna ge ro jobet jek nya teh lain kitu dah dongeng ban urang teh tina embung teu ngahargaan jadi mengenal ngahargaan ka ditu na sahanunya jadi eta mah ngaji doang Bang ngaji doang aja lamun teu ngaji henteu di setrap ku guru aya aja lamun teu ngaji ge urang cicing bari pondok teh teu naon mending eta bae bah jeung sakola mah mending eta maksudna sia ka dieu resep teu ngajina doang Bang lumayan Bang ajak imah diajak na kos karena itu bae tuh ngeceng ayo naik mobil ke mana mall tuh itu ban muter naon apa ge teu nyaho urang ka ditu bae muter ieu tangga bisa lempang naon ngaranna ulah loba omong bae di imah ieu mah tangga hirup bae pokona mah teu nyaho ngaranna tangga hirup bae geus atuh bah hayang nginum ayo nginum tah di dieu tah ngarumpul di dieu tuh itu tuh naon itu betujuh bapak lah ondo ongko tak teh diajak na kadus kasarar itu bae mengenal jauh ke agama kenalkeun ka profil ahli Allah subhanahu wa ta'ala ti mimiti leutik kenehna sebab nu koskara itu mah ti koran ti majalah nyana geus bacaan sorangan tapi nu ieu mah hese diajakna kudu ku kolot keng minggu milu jeung abah amana ngaji ayo ngaji ayo majelis mana bah ulah ngomong majelis na ieu di orang diajak di jalan nya ngajina di ditu teu jawan ka majelisna nya terus balik meuli calana geus beres sakit kituna bae geus ya kolot lagi ngajina di jalan di handap bentang ka Ambon ai kiai na mana tah bukan asa make sorban kiai eta geus masyaallah na ieulah hartina cek Abdullah bin Mas'ud layatian ala nas bakal datang pasti jasa terhadap manusia hiji masa hiji zaman anu kuburan teh leuwih dipake ka resep batan daratan kuburan leuwih resep batan luhureun kuburan leuwih dipake ka seneng kunyana tibatan di dunia di luarna lantaran pohara jasa fitnah jeung cocoba nu menimpa ka dirina menimpa ka pamajikanana menimpa ka hartana menimpa ka anakna menimpa ka keluargana hatta yazhaba al-sarudini hingga leungit lolobana agamana tak leungit sak teh ka agama kan naudzubillah min mudah-mudahan orang kabehan dikuatkan agama orang ditegerkan agama orang agama anak-anak insu orang agama dulur-dulur orang pamajikan orang indung bapak orang kabehan sehingga orang diselamatkan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah.